Halo, Sampurasun, kumaha kabarna sadayana? Ya, mudah-mudahan sadayana aya dina kaayaan sehat. Dina video ieu, Bapak baris ngabahas rupa-rupa kaulinan barudak. Kaulinan barudak teh loba pisan jenisna. Aya cicinaan, aya baban ringan, aya kudaan, aya dodombaan, aya ucing sumput. Nah, jeung lain saja bana aya oge jajampanaan. Tah nurek dibahas dina video ieu nyaeta jajampanaan. Naon ari jajampanaan teh? Yuk, urang babarengan baca teks deskripsi nu judulna jajampanaan. Jajampanaan. Kecap jajampanaan asalna tina kecap jampana. Nyaeta alat nu dijieun tina kai atawa awi pikeun ngagotong nu gering, nu maot atawa budak sunat. Jajampanaan mangrupa kaulinan anu niru-niru jalma nu keur ngagotong jalma atawa barang make jampana. Kaulinan jajampanaan dilaksanakeun pikeun ngeusi waktu kosong sarta hiburan pikeun barudak. Dina prakna ieu kaulinan teh niru-niru kolot ngagotong nu gering jalma baheula samemeh rea tutumpakan kawas ayeuna. Jabati eta ieu kaulinan teh merlukeun gawe bareng papada nu ulina. Ieu kaulinan teh diulinkeun ku saklompokna tiluan. Duaan nu jadi jampanana, ari saurang deui nu tumpakna. Ieu kaulinan henteu merlukeun alat-alat, ngan perlu tempat nu rada lega, bisa di buruan atawa di lapang, bisa di jalan nu langka kaliliwatan ku tutumpakan. Tatahar samemeh kaulinan. Kahiji, ngumpulkeun babaturan pikeun ngalaksanakeun kaulinan. Kadua, milih pasangan kaasup babaturan nu rek digotongna. Katilu, milih tempat nu rada cocok keur kaulinan. Kaopat, nyieun wates mimiti jeung wates tungtung nu jarakna kira-kira 10 meter. Prak-prakan kaulinan sanggeus pasangan-pasangan sayaga nyaeta duaan nu jadi jampanana jeung saurang nu rek digotongna satuluyna nangtukeun sababaraha pasangan nu bakal lomba. Cara nyieun jampana, duaan nu bakal jadi jampana teh nangtung pahareup-hareup, leungeun katuhu atawa kenca ditikalkeun sarta nyekel siku leungeun babaturan. Leungeun nu henteu ditikalkeun, nyekel leungeun babaturan nu ditikalkeun. Pasangan-pasangan barudak nu geus sayaga nyaeta duaan jadi jampana jeung saurang nu digotongna cicing dina garis mimiti. Sanggeus diaba-abaan, pasangan barudak teh lempang pagancang-gancang muru ka garis tungtung. Pasangan nu pangheulana nepi eta nu dianggap meunang. Tah, sanggeus maca teks deskripsi anu judulna jajampanaan, tangtu aya sababaraha kecap anu asing pikeun hideung. Yo, ayeuna urang bahas mangrupa kecap anu asing. Hiji, ditikalkeun. Ditikalkeun arti nu bahasa Indonesia nyaeta dilipatkan. Kecap nu kadua, muru. Muru dina bahasa Indonesia artina menuju. Kecap nu salajengna kecap pagancang-gancang. Kecap pagancang-gancang dina bahasa Indonesia artina mengadu kecepatan. Hiji deui, kecap sayaga. Kecap sayaga dina bahasa Indonesia artina siap-siap. Tah ayeuna oge siap-siap sayaga ngajawab pananya anu dumasar kana teks deskripsi anu judulna jajampanaan.
Hiji, naon sababna disebut jajampanaan. 2, naon ari jampana teh. 3, naon sababna baheula mah mawa nu gering teh make jampana. 4, kaulinan jajampanaan sakelompokna aya sabaraha urang. 5, naon gunana nuduaan dina kaulinan jajampanaan. Tulis jawaban di buku tugas. Sarta laporkeun ka guru sewang-sewangan. Hatur nuhun kana perhatosanana. Salam semangat. Tong hilap. Channel Pak Iwan 162.